Perhiasan geus jadi hal anu lumrah masieup ka moal noja minangka aksesoris pikeun mapaesan diri. Sadar kana kabutuh ka moal noja dina kagiatan anu beda-beda, Goldmart medalkeun koleksi panganyarna nyaeta Fria Collection kalawan kategori anu disaluyukeun timimiti desain, mewah endah tapi ka simpel, luyu kana kabutuh anu makena. Salah seiji toko perhiasan anu pernahna di tempat balanja Bandung Indah Plaza lantai dasar nomor 18 teweleh medalkeun desain anu matak ngirut ati beda jeung desain perhiasan anu sejena. Luyu kana jejerna Freya Collection inspirasina mucunghul ti Dewi Freya minangka Dewi Kamakmuran, kagelisan, kekuatan, cinta jeung kamewahan. Koleksi anu panganyarna kapasing kana tilu kategori, nyaeta Freya of Lavish Glow, kalawan desain mewah, Freya of Beauty, anu mangrupa desain anu campernik, sarta Freya of Modesty, anu simple. Lianti koleksi anyar, Goldmart oge, natawarkeun produk perhiasan anu ragem, kawas perhiasan keur anu geus sawawa, barudak, cincin pernikahan, sarta emas 24 karat anu endah. Eta koleksi perhiasan anu hargana beda-beda timimiti 5 juta tapi ka 87 juta teh disayagakeun di toko Goldmart anu pernahna di Bandung Indah Plaza pikeun masieup kaum manoja minangka aksesoris mapaesan diri. Goldmart selalu mengedepankan kualitas dan menjamin mutu untuk setiap produk yang kita jual. Kita juga udah ada dari tahun 1991 sehingga menjadikan kita salah satu perusahaan penjual emas berlian yang terpercaya. Kita juga punya 18 outlet yang tersebar di kota-kota besar di seluruh Indonesia. Kemudian kita juga menerapkan sistem pelayanan one stop solution, yaitu dari mulai pembelian, perawatan, reparasi, dan penjualan produk kembali. Kalau produknya sendiri ada apa aja? Kalau untuk produk, kita punya ribuan koleksi ready stock dari Goldmart. Kita punya 4 kategori, yaitu fashion collection, wedding ring, kemudian ada koleksi untuk anak, dan koleksi emas 24 karat Gold Master. Dinda Rizkiana, Budi Hartati, Bandung TV.